ketika orang maca asyhadu an la ilaha illallah kudu kagambar sifat nu wajib di Allah 20, sifat nu mustahil di Gusti Allah aya 20 nu jaiz na hiji kudu kagambar. Sedangkan eta eueuh pelajaran kitu di SD, di SMP, di SMA dek modal eueuh. Matak lamun teu masantren deui cilaka, siapa sakolah datang ke SMA dikerebekeun ka neraka, dijamin baik cak aing ka neraka, ka neraka si hade teu ngaji. Aing nyampaikeun ka sararia supaya di akhirat teu kasalahan. Nitah ngaji aing mah supaya nyaho ka pangeran. Bisingka ditanya, "Hei, Haji Uci. Bulan siap tukang naon di dunia? Magahan ngaji pernah teu disampaikeun bahwa sakola SMP, SMA bakal ka neraka?" "Pernah." "Saha saktina?" "Habib Salim."